Uang sobek, uang sobek, uang sobek, Bu. Itu boga. Oh, disobek. Wah, gitu Bu, ada-adakan gitu. Uang nawaran. Uang sobek. KB 90. Cus. Pak, Pak, ada mayat, Pak. Mayat, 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 mayat. Mayat. Ah, main bersare. Wah, tuh teh. Mayat. Eh, aing keur molor disangka modar. Garelo udak zaman ayeuna mah. Mayat ya. Hoi, Blak. Hei. Adio. Blak. Wawuh teh tadi eta budak saha? Aing keur ngeunah-ngeunah molor disangka modar. Kumaha Jim? Budak saya emang. Emang budak zaman ayeuna memang kararitu. Sok kagawean. Waktu sia mah molor di dinya. Tong ngaranna ge jelema capek di mana we molor istirahat. Oh, aing keur molor ngeunah-ngeunah. Eh, budak zaman ayeuna mah baralegug. Emang? Aing bisa ngamayat. Diriung we aing ku jelema. Tah, Blak. Ieu ieu budak ieu. Mana? Maaf ya. Kirain meninggoy. Maaf, maaf. Aing jadi era disangkana aing modar. Lagi apa, Mas? Eh, Pak. Astagfirullahaladzim. Istighfar, Mas. Istighfar. Mas, tahu nggak? Judi online. Judi online itu merusak. Merusak, merusak segalanya. Merusak akhlak, merusak pikiran, merusak harta benda. Mendingan Mas berhenti aja. Berhenti mulai dari sekarang. Ya Pak, saya juga mau berhenti, tapi gimana, saya udah banyak dosa, udah gimana? Gimana Pak? Ya. Mending si Mas sekarang bertobat dan jauhi itu judi online. Blak, kumaha nya aing ngepang di grup slang. Oh. Kakak slang, Bim slang. Atuh. Aing ge hayang kapanggih. Jeung Bim Bim. Eta aing ngepen ti leutik eta. Gayana kakak gelo ajib. Kumaha mah? Nyanyina alus. Gayana top. Si Bim Bim ge nyaho sorangan meureun ramna. Hah? Yo Blak ya, gaya kakak ya. Selamat sore warga Bogor. Semuanya buka Entis. Entis. Masih ingat lagu ini? Eh, saya tidak ingat. Mana Blak gaya Bim Bim? Blak, di mananya alamatna grup slang? Tuh, tanya ke Google. Google Money. Google Money. Hey Google, ganteng mau nanya nih. Di mana alamatnya grup slang? Emang maneh arek naon, nanyakeun alamat slang. Ah, siapa ti awal mula aing nyawa urusan aing. Tugas ente mah ngajawab be pertanyaan aing. Ah, maneh mah, pertanyaan anu aneh-aneh wae. Geus, mana buru dia alamatna Google. Gampang alamat slang mah, kasep nah heula atuh kumaha, hehehehe, engke dikirim Google Mapna. Atur nuhun Google, maneh sing dipanjangkeun umurna, dilobakeun rejekina, digampangkeun jodona Google. Amin. Sami-sami, maneh berlebihan sagala ngadoakeun, aing mah hanya robot, kedengnya kasep dikirim alamat mapna. Blak blak, alamat mapna saya. Bah. Salam kadang anak kadang ora. Oh, bener. Iya nya. Oke. Sia we dah berangkat sorangan ye. Jadi ente mau milu? Moal. Moal nyasal. Moal. Moal nyasal. Yang geus dah aing berangkat sorangan ari moal milu mah. Oke, kamu sekarang ada di koordinat -6.2402, 106.7930. Kalau kamu nggak tahu itu di mana, tenang, saya juga kadang bingung. Tapi santai, kita lanjut jalan. Hah? Salah. Sia teh ka mana Google? Atuh ieu mah. Ieu mah kakak gondrong, lain kakak sleng. Goblok ieu mah. Aing ngomongkeun kakak sleng, malah karima ente. Goblok ieu mah. Uang sobek, uang sobek, uang sobek. Bu, punya uang sobek? Ada uang. Wah. Uang sobek, uang sobek. Uang sobek, uang sobek. Ah, saya uang sobek. Boro-boro nu soek nu jauh. Uang sobek, uang sobek, uang sobek, Bu. Duit itu boga. Kalau disoek. Wah, gitu Bu, adat-adatan gitu. Uang mah nawaran. Ayo. Uang sobek, uang sobek, uang sobek, uang sobek. Bu, aya uang sobek. Teu aya mang uang sobek lain soek. Sobek, uang sobek. Uang sobek, uang sobek. Baju soek laku teu? Di luar we, di luar duakeun tuh loba di situ. Ih, nya. Teangan ge duit. Oh, duit. Heeh, duit anu soek nu di teangan mah. Oh. Ya. Oh, tenang. Kan kadinya tah belok kanan, Pacaroa. Oh. Heeh. Ya. Kunaon tadi Bu adat-adatan? Aku boga duit. Aduh sobek. Aya aya meureun lain sobek. Uang sobek duit bener ge eueuh. Jos. Bu nya kampung naon? Kampung Golep. Ibu janda ya? Janda dia. Mang janda kunaon masalah? Pada ibu. Janda lain? Mang janda kunaon? Rek teh ka urang. Aya naon? Mun daek ka urang, urang mah boga perusahaan. PT Angin Ribut. Eh, buuk di bonding. Aku mah nggak mau Beungeut di pesel. Celana diganti ya celana ya. Ngapain harta mah nggak menjamin. Yang penting kesetiaan. Menjamin. Percuma loba duit loba naon mah. Jadi embung ya. Teu sayang ka pamajikan mah mendingan menjanda. Bener ya bener embung. Aduh, frustasi ya saya. Duit tuh menjamin, itu setia mah. Aku mah butuhnya yang sayang, yang perhatian. Harta mah gampang dicari. Mati mah nggak akan dibawa. Yang dibutuhkan kesetiaan. Percuma. Loba harta loba ya itu. Ka pamajikan teh nyaah puguh-puguhnya janda aing mah. Pusing. Kemana? Barina sayang kemana? Boga anak pamajikan we urang kaera.